sambil menunggu kedatangan Bro Pelawak Kang Sule dan Kang Oham pada siang hari ini. Dipanggil teh Pak, demi Allah si Ohan yang si Sule. Ari nu datang jenglot, ieu kumaha urusanna? Saha cenah? Lain ari si Ohan mah gagah jangkung panjang buuk, ari ieu mah hutu bae can bijil. Kece. Sok pasikeun aya. Wayahna wambu bagian urang. Hampura atuhnya. Da urang ge kumaha gagalan di akang ae teh. Cari ibu ku nya. Suang hiburan heula. Aya ibu anak itu ayam udah dia mana bodor kahiji mah belah katu udah eh mana bagi lah kayak sama ini kek dina zaman reformasi lo baca mah nu agul yang kapuji loba nupa rebut kursi loba wadah dan pausi ayah lumut etanina batu ayah kuya ulin nah hayang
Aing maneh aing keur ngeunah-ngeunah ngawi degungkeun juri. Maneh ngawi eueuh di lagu buruskeun bangun walu. Teh, aing mah keur ngeunah bakat ku sono juri teh tu. Maneh ku juri ka kuring atuh. Ada pertis maneh beungeut mah. Aduh. Maneh sok lamun aing kasep tah. Dah, aya kasep. Cik, cik, cik. Aing ngawi maneh anu bener. Di mana ieu teh maneh? Ya ieu. Heeh, cing. Ya di lembur aing maneh. Heeh, lembur naon? Tajur naon? Heh, jeung kuring mah asal di Nusa Kambangan nya. Seteh ngeteh. Ini heuh jelema teh. Kota ieu teh seteh. Kota mah ya kota leuweung sawah kadingan mah. Duh, maneh mah ampun. Nah, aing kurang bener palebah endina. Maneh sapopoe keur cenah nguruskeun bangun walu hawih teh. Ya heuh. Apan kadituna teh beda deui maneh. Aing geus colongop gawawak maneh. Aing kawihna kudu kumaha seteh? Dan bener kawihna maneh. Anu kira-kira muruakan teh. Nah heuh. Eunya gampang. Sok. Ek duaan maneh model tadi pan uing geura ngawihnya. Aya lumut eta dina batu. Bener. Aya kuya di muhara. Tuh. Sing tumut kana waktu di dunya urang ngumbara tuh. Ah eta maneh bisa ngeusian geuning. Ah sudah aing mah sakola baheulana. Sakola di mana maneh teh? SD. SD monyet pitak. Ewa aing mah da kemana teh? Aya keneh maneh deui. Nya aya. Naon deui? Jambu air sisi pager sabeulah. Beaku kalong susu lahir kanu angga sabeulah moncor ka kolong. Wah, maneh kitu maneh mah ampun. Pan kuring mah gesean aing maneh. Ampun maneh mah. Ya aya deui hiji deui. Lu kumaha? Jati barang dukuh warung, jalan goreng rada miring. Nu herang lah tungtung irung si horeng korong jandari. Pacek mah kitu maneh masuk. Ampun. Eh ayeuna mah heh. Acan urang digawe teh doakeun lah teh dina acara naon? Ieu teh acara akad nikah. Akad nikahkeun Kang Aep teh. Nikahkeun Pak Hajat. Nikahkeun. Hah? Nikahkeun Pak Hajat. Ih, buku kieu ngek. Dah. Buku kieu ngek buku kieu. Ulah nyebut ngek sia teh. Dede. Buku kieu Dede. Naon Dede maneh? Dede engek. Yeuh. Pak Aep teh gaduh putra. Heeh. Tah Pak Aep teh dicikahkeun ku putrana. Yeah. Jadi kumaha teh nya? Sarwana sia mah. Pak Hajat teh kagungan putra. Ih, jadi anu jahat teh gaduh. Hajat. Hajat. Pak Hajat teh gaduh putra. Dicikahkeun. Tah disebutna teh panganten. Panganten, ai panganten teh bahasa naon eta teh? Ya di bahasa Tajur. Oh. Panganten, ai panganten dahar. Ai ten dua. Di mana panganten? Jadi panganten teh bakal dahar duaan. Kitu. Aya deui kakulonkeun. Ada mana? Kakulonkeun. Heeh. Ada daerah Sumedang naon disebut? Oh, beda. Kumana? Beda jeung Tajur. Lamun ceuk urang Panganten, ceuk urang Sumedang mah disebut lagi Papanganten. Ai Papang. Ih, maneh mah. Ih, pan ngan. Papanganten ai. Ai Papang teh lemesna. Lamun ceuk urangna mah Kiih. Oh, ai ten dua. Jadi Papanganten teh bakal Kiih. Kumaha nya? Tah anu kitu nu disebut Panganten teh. Silih anter, lain nah, duaan maneh teh. Ai panganten mah geura yeuh. Sok silih anter. Bener. Lamun hayang dahar silih daharan. Kuapan jurik sia teh. Ya urang disebut jurik sia maneh atuh. Hewa aing mah. Terus lamun hayang dahar silih daharan. Kuapan. Heeh. Silih kuapan. Silih kuapan lamun hayang ngaleueut. Silih leueutan. Duh, panganten mah. Jadi kitu. Nah, da hirupa kudu sapa pahit, sama manis, sabagja sacilaka. Atuh aing ka bagian cilaka jeung pahit. Pukul aing goblok sama di tepung. Sapa pahit sama manis. Nah, sabagja sacilaka. Ih, maneh jeung kuring teh kudu sapa pahit sama manis, sabagja sacilaka. Nah, kuduna kitu. Kitu kumaha? Maneh bagian pahit pe jeung cilaka. Dah yang maneh aing mah. Tuh panganten mah. Ayeuna lamun hayang mandi cilih duruan bener-bener ngeh bener maneh mah hayang dahar cilih tuangan cilih huapan lamun hayang kiih cilih sik ieu teh hiburan teh urang teh teu teh lembur dukuh cau becau dukuh cau meureun nya heeh kitu tah biasa bara urang ngalalajo aya opatan mah heeh cing aing asa di Nusa Kambangan aing mah cing aing ge eueuh jelema kajeun teuing da urang mah dipanggil ku Pak Hajat. Tah kitu bener. Bari jeung aing dibobodog ku si Duye. Geus kajeun heeh. Da beungeutna aing mah beungeut bobodoaneun. Bodoan kumaha? Bobohong naon anana teh? Pinipueun. Heeh bener. Tipueun. Tah aya urang hiburan ngek. Hiburan mah gampang rupa-rupa hiburan teh. Nah bener. Daipong hiburan. Aya Kang Asep teh. Dangdut. Tah kitu deui. Daipongan. Bener. Maneh bisa ngalagu teu? Gandeng.
Gak bisa kuring mah. Lagu. Mana bisa? Weh, raja nah. Lagu naon mana? Ay mana Oma Irama nyaho eta anak buah saha? Oma Irama anu nusok di TV. Loma. Haji, Haji Oma Irama. Haji Lomari. Oh, Lomari, Lomari. Hah? Oma Irama. Begitu. Eta anak buah saha nyaho mana? Anak buah saha nya, ye. Cok tuh. Terus si itu deui teu nu ayeuna tuh nu di Cirebon anu kuningan si Ega. Si Ega anak buah saha Ci. Oh, heeh oh, nya. Cok. Anak buah mana? Nyalain. Ih, ledan. Eh, urang doakeun ka panganten. Tah. Panganten teh sing panjang yuswa. Bah, panjang bener. Jodona. Bener. Dijauhkeun balaina. Amin. Dicakeun rejekina. Tah, amin. Enggal dipasihan turunan. Kena sing janten. Bade lalaki, bade istri sarua bae. Sing janten murang kali anu soleh. Tur. Soleha. Tuh contohna budak kuring. Budak maneh kitu aranna saha? Tuh anak kuring. Saha? Ajeng hirup di kampung. Heeh. Mm-hmm. Ajri sakolot lah. Oh, oh. Budak pada tadi sakolah sakolah SD. Heeh. Bapak assalamualaikum. Kumanehna di tembalan lain. Kan ning tembalan da Islam eta teh. Kumaha nimbalanna? Om Santi. Gelok seteh. Tah. Ini deui ka madrasah. Heeh. Mm-hmm. Datang ke madrasah tanya ku kuring, Neng. Kumaha neng, bapak assalamualaikum, waalaikumsalam. Tuh. Di madrasah neng diajar naon, bapak diajar maraban. Ah, ban maneh mah. Ya. Oh, ayang raraban. Naon? Raraban. Maraban ai maneh, kuring bapak anak maneh mah. Raraban, ayang ge. Iya mah budak kuring diajar neng diajar naon, bapak diajar maraban. Ya anu kumaha? Ditanya ku kuring teh. Heeh. Anu kieu bapak laguna teh bapak nengekeun sih. Sok. Maraban hayam mah kuhuut. Maraban obat bebek mah kututut heeh maraban domba mah kujukut obat deui maraban emak mah ku kanjut siap dong porno pisan hirup teh aduh parno porno nah kitu tadi maneh sok kata-kata urang dieu mah nyebut kanjut mah geus latah ai maneh maning manis. Kayaan. Dusun, dusun. Namun budak di sulatan anu paleutikna, rek naon? Bukburkeun tai kanjut. Tuh, eta teh. Dikuring ditajur, jelema panen. Heeh. Rek ngawadahan pare, kanu naon? Kanu kanjut. Oh. Tuh, aing mesugan teh kanjut teh nu kitu. Aya santri kamari leumpang ngaegang. Heeh. Kunaon a? Nyeri kanjut. Aduh. Dusun semah tong. Aya awewe dikuring tetangga. Mun jebrot sia ngomong teh. Seol bae beuteung sanga kunaha neng weureu kanjut. Dusun, dusun, dusun sete. Dah dusun jeung saha? Urang dia bagus selatan nyebut kanjut mah. Jadi kudu boga naon mun boga anak teh sing janten urang kali anu soleh. Anu soleh. Hayang maneh boga budak anu soleh. Tuh tetangga kuring. Gampil. Naha maneh? Lamun hayang boga budak anu soleh. Heeh. Sing sering ulin deng si soleh. Segernya asum sih teh mana mah bener banget gawe teh mana aduh teh bener kumaha teh suang awi lah nyanyi tapi hayang duaan yang mana oh duet hah duet samang samang saya nyanyi duaan teh duet ay sorangan solo duaan mah duet lamun tiluan hah tiluan nona nyanyi na galing ngaluwet oh opatan patwet dimaan dengan Asep sama awet yang mana lamun sarerea nyanyi kumaha periluan dapat juwet juwet elok teteh mana waktu bener mana bah dia mana mana lagu naon laguna kalangkang tapi tapi rumpa kanek diganti ku kuring anu kieu nya panai kalangkang madengekeun untung nyebut cengek aing geus teteh dede gitu. Dah dede mah maksudna aing dede kudu disesuaikeun nya rupa mana aing rupa aing kumaha kitu mana rupa awut-awutan mana maksud awut-awutan kumaha kaget lagu naon mana alon cemah kereng hirup teh abong di lemburna cai aing mah asa sepi hiburan kayaknya. Sepi na kumaha sih teh? Heeh. Nah, tah itu sok. Naon hahu. Sok kumaha gage? Aing tukang nyoting asa wawuh nya. Atuh nyebut itok sih teh. Si cenya si itok maneh mah. Eh. Aing pemain sinetron galo. Teh. Si cengek. Boy, si itok mah keur di penjara kamari si itok aranna. Boy. Maneh lagu naon? Nu kieu ye. Lamun kalangkang mah. Masih boy. Nya aing pangeran meureun. Ya. Mungguhin. Bener ge. Dina impenan tuh eta mah kalangkang.
Ya mah pan laguna duaan duet. Heeh, bener. Kupuring diganti rumpakana. Cairna. Heeh. Muningal ta mobil sedan. Terus cek kumanehna di tema. Kukuring. Alokna. Aduh, ku hayang numpakan. Aduh, mah. Mana baca jeda pisan mah. Iya. Maneh mah mani jeda mah mani. Aduh. Mani pak beletuk sih ya. Kamu orang mah mani jeda pisan maneh mah. Aing kumitu hake tara ditakol. Itu hasil ada elingnya jeng maneh. Mana sih ya? Pisan teh maneh. Oh, gak bisa. Sok kayak nyaho. Aduh, sok palai numpakan. Nah. Aing mah depira aing mah numpakan. Heeh. Ya heeh. Sok kage kana kacang bae lah. Rebabna eueuh. Muningal da mobil sedan. Aduh, sok palai numpakan eda. Muningal mola motor prima. Mana geus celeknya? Mana aing yang cekel ka nini-nini mana masuk? Geus celeknya mana? Tong nu kieu lah ganti lah. Ngerakeun maneh mah. Ah siap tareh pae meureun maneh mah. Ngece teman. Aya batu geus kosong kitu. Eh aing mah pura dibobodo ku batur awet umur ge. Dah awet-awet naon mana? Kawas sia. Tah kitu maneh. Dia teh bogoh ka pamajikan aing ge. Aleh. Alah. Mana mana labora? Sok ku aing dibuka sia kartuna ye di dieu. Kartuna ka Doremi. Dah Doremi sih teh. Cahar buka kerubiah maneh. Maneh pernah jeung aing manggung teu sering harita malin. Nah heeh. Tah harita mah poe Kemis tanggal 24. Heeh. Mun teu salah mah taun kamari. Nah kitu maneh. Maneh teh teu bareng jeung aing lain. Nah henteu. Tah maneh manggung di indi. Kuring aya di imah. Imah di mata. Maneh teh yeuh harita teh ngadenge beja di Cikalahang. Heeh. Tah aing mah di Raja Galuh. Nah heeh bener. Tah. Nah jam 2 siang ngetrok naon jandela aing pan aing teh aya ngaringkuk di handap. Eta teh maneh ge. Ya heeh. Asa gua teh aing rubiah maneh aing mah. Tuk teh. Bari tu. Sok aya aya keneh laguna ngek. Aya aduh pelemnya. Bantong lah dong kitu lah. Aduh pelem. Mana mana diciptaan sa anu kitu. Lagu aya model keroncong karajuna aya mah. Aya lagu keroncong ge. Mana mah teh lah pikirna. Ya cicing tenang. Laguna domba belah. Hah? Lagu domba. Araraneh lagu teh aya gus. Hah? Araraneh mana mah. Anu kitu. Domba teh di mandian kukuring kukuring. Lain kitu mana mah. Eh erek ku lagu Sunda. Nah, lagu Sunda mana mah. Domba teh rek di mandian. Cukurin teh. Kena cek. Rayi embu teh. Jadi saurai kitu. Ayi cepet. Ayi cepet mana kumah. Ya penget mana deh. Kakang Prabu gitu sama. Sok kake. Kukuring. Nah. Kukuring teh. Heeh. Bisa lah. Sok lah. Ayang nginum bu. Hai. Mana mengaribuhkan bae lah. Kaulaan lancip deh situ. Kawisan ke penonton teh. Pak buntennya pak. Sok kake man mengadilakan waktu. Simpen. Simpen bu. Halus. Cok. Nginahin. Bu, bu. Anu maks, ah? Seutik nih bu. Naon? Seutik ini kurang longsong. Maneh mah aing mah. Ya. Sok. Sing jelas lah. Gus. Senggo, senggo. Tah, gus. Simpan bu. Alah. Sok. Ayo. Seutik deh, eh. Naon? Keradanan serik deh. Aduh, manehnya aing mah. Ya. Sok.
Iya. Bibir aing kop kaut. Kaki mah. Ai mah rek gawi tamu ah. Siap malah mun getihan goblok. Dah, genteng maneh pada geus kas kitu. Kawas kitu kumaha? Ai burung ngawi. Ewa aing mah. Sok ahem. Domba teh rek di mandian kukuring. Coba. Domba teh rek di parapan kukuring. Domba teh rek di kencarkeun kukuring. Ayeuna domba teh reuneuh kukuring. Mae malah haneut aing mah bamblas bae aing mah haneutnya. Heh cengek ah ame sarua warirahna lah. Wayahna kuring anu ngawih, mana anu alok? Oke. Okay. Angger ku kuringnya. Oke. Oke oke sih nyaho bae. Ayo. Aja mana ayo oke naon? Jadi. Wah, cilaka aing ngembeureun. Naha? Kuntu aing mah oke deui. Moal. Nah, dengekeunnya. Dora. Domba teh rek dikencarkeun ku kuring. Domba teh rek di mandian ku kuring. Kuring lain. Nah, heeh. Entong kumaneh? Nah, kumaneh? Ih, maksudnya domba reuneuh teh ku kuring. Heeh, kumaneh? Tengah kitu lah, tadi balik deui tuh. Maneh-maneh ampun. Domba teh rek dikencarkeun ku kuring. Domba teh rek dikalungkeun ku kuring. Domba teh rek dimandian ku kuring. Ayeuna domba teh reuneuh kumaneh. Wayahna domba reuneuh teh ku kuring ulah kumaneh. Heeh kumaneh. Maksudna domba teh pan reuneuh. Heeh. Tah ku kuring ulah kumaneh. Pan kumaneh. Kumaneh kumaha emang? Tah sok geura kata-kata anu terakhir. Aing hulut ka leuring mah. Liur. Ari ayeuna domba teh reuneuh. Salah aing ya. Aya keneh ge tong nu kieu lah ngerakeun aing mah. Maneh nyanyi lah. Maneh nyanyi. Maneh heula aya lah. Lagu naon keroncong. Oh. Maneh bisa keroncong? Nya bisa. Nu kumaha? Diseriwosakeun nya. Ulah keung teuing lah. Ulah keung teuing. Anu kitu. Lagu nanya. Heeh sok gage. Angin memiriku pacar. Ah, punten ah. Pilih kendang dacan apalnya, tadi mah keroncong. Lagu teh kia kendang ata. Tumtel. Letahna sia teh kabener. Letahna kurang ngelel. Iya, Sem. Pilih dacan kenalan, tempat keroncong. Kendang teh tumtel. Mama tahanana kabener sia teh. Pan enggeus. Ye letahna teh kurang nelel. Kurang nelel. Oh, kia tumtel. Nah, hade eta kurang tarik. Kurang naon? Yeuna teh. Teu kurang neleh. Aing mah teu bisaeun nya. Kurang neleh. Iya. Itu tuh telelkeun geura ka ieu. Nah, kendang teh kieu geus. Ceuk urang teh Asep, bilih teh acan apal kendangna keroncong ceuk urang teh. Dungtel. Kurang neleh. Hah? Kurang naon? Neleh. Dungtel. Kurang naon? Toh, dungtel. Aing mah kata tak orang ya. Sok aduk kumaha gage. Angin memiriku pasang. Ada apa di balik kudang? Ada dua gunduk daging tak bertulang susu. Angin memiri dari Garut. Ada apa di balik cangcut? Ada tutut lagi cemberut. Aing ngadeuleuleutan sih ieu.
Ka aing mah teh matak ieu teh hukum karma jelema teh. Dah, karma. Ka aing. Aneh lagu nu bener goblok. Eta geus bletak di bae. Aing mah nya era aing mah. Ah maneh. Uru. Pak beletak anjeun. Sok maneh. Tuh, deuleum. Dah sok aing mah aing maneh mah. Aduh. Eh, maneh umur sabaraha tahun? Wing. Nya kurang leuwih 12 kitu. 12 maneh mah. Nu bener maneh umur sabaraha tahun? 63. Oh, beda tipis jeung kuring. Beda tipis maneh sabaraha? 28. Dah. 28 aya beungeut geus rami jud kitu sia teh. Aing geus kadeuleuna teh kolot sia teh. Tah lamun maneh umur geus 63 tahun, tah kuring nanyakeun ka maneh. Erek naha bebas? Sejauh mana pengalaman maneh? Oke, mau erek ngetes. Tah kuring hayang nanyakeun. Pangneangankeun aran manuk anu huruf E na hiji. Sok. Cing hayang nyaho. Manuk anu huruf E na hiji. Dah. Naon? Ek mere naon ka aing kena. Da geu bereuna aing. Da ngenta ka pahajat sia teh. Emane naon teu maneh manuk naon? Gampil. Naon? Elang. Lah heuh nya. Sok. Eta mah anu hiji. Heeh. Kuring rek nanyakeun aran manuk anu ena hurufna dua. Huruf ena. Nya enteng. Lah mana? Komo nya. Moal bisa. Ecek. Maneh mah siapa ngabodor jeung aing jeung budak. Nanyakeun aing mah ka budak bisa salah. Bis nyahon teu maneh? Nyaho. Naon? Ecek. Heeh. Sok. Ah mana nyahoan nya? Nyaho. Anu hiji enggeus, anu dua enggeus, kuring aek nanyakeun anu tilu huruf E na aran manuk. Allah. Sok. Sok gage. Aya manuk pelek pek eueuh. Ya eueuh, aya manuk pelek pek. Aya ekek. Sok. Ekek dua. Enggeus, moal nyaho maneh mah. Elang hiji. Moal bisa. Empo beungeut ka kitu mah. Manuk cerewet kitu. Eueuh, manuk cerewet. Enggeus. Asin lah aing. Hah? Asin. Naon asin teh? Asin teh teu ka bade. Ya enggeus ka bade mah. Nah, aing hayang nyaho maneh teh. Hayang nyaho naonna? Ai tadi maneh ka hiji manuk anu huruf E na aya tilu ai maneh. Oh nya pan aing teu nyaho atuh maneh ngajak pasea. Enggeus bae maneh. Atuh geus bae nya terangkeun lamun bener maneh nyaho. Hayang nyaho. Yang hayang bango. Hah? Bango. Bango. Heeh. Sok. Maneh jauh. Jauh kumaha hayang maneh? Nyambung mah. Nyaho. Naon sababna disebut bango? Mana hayang nyaho? Pan eueuh ean. Dengekeun aya tilu. Heeh, sok kumaha? Sang bango sang bango. Siapa? Aduh. Jadi sang bango sang bango. Tuh. Kumaha lamun kodok? Sang kodok Maneh. Hayang nyaho. Sebutkeun ku maneh. Eueuh huluan, eueuh sungutan, eueuh irungan, eueuh ceulian. Tapi bisa nyedot getih. Waduh. Jero ieu mah. Berat deui, lentah kitu. Eueuh, lentah mah aya huluan dan sungutan. Sok. Jero manehnya. Oh, wadah waroh mah ieu mah. Wadah waroh maksud teh. Erek ku maneh. Bisik. Reungit. Eueuh huluan, eueuh sungutan, tuh, eueuh ceulian. Tapi bisa nyedot getih. Reungit. Lain. Lentah. Lain. Naon. Sok. Orai pucuk. Nges lain maneh mah. Naon. Dan yang nges baik maneh mah. Yelah. Ampe aing nyaho. Pada wuhuluan. Nyaho. Wuhuntuan. Hayang nyaho. Ganengnya sop tek. Layak. Nges lah aing nama mal bener. Cok. Eta mah lain nyedotnya ngandean. Ngandean. Ngawadahan. Mendingan drama bae ge lah. Hah? Ngadrama. Dah cek ieu mah. Ngadrama bae urang teh. Heeh sok lah. Kadin drama naon ye? Sandiwara. Heeh. Eta. Aduh. Eta. Ah otong mah ditelat pisan. Aduh. Aduh. Ah, nampi ah. Kadi tu maneh mah. Hilik kadi tu. Bisi mandara ribu bisi rek balik ka enjung. Nya. Jadi aing mah aya nu mere kitu. Eta teh bapak kaur aset. Eta teh. Acan ibu kuwuna mah. Ayo ibu kuwuna aja gitu. Hah? Ibu kuwuna aja. Banyak lu yang koloyongnya aja. Ibu kuwuna mah teramere wayah kieu.
bager ibu kubu mah. Lantaran kuring kaimpikan penting, ngimpi panggil sarang ibu kubu. Eta ibu kubu kadak-kadak bare duit ka kuring 200. Eta teh. Dina impian teh. Dina impian. Jogja ibu kubu mani bager-bager teuing kuring teh. Mudah-mudahan jadi kenyataan. Insyaallah. Itu nya. Nya sing bisa bae. Aye pahajatna aya kitu. Teh duda meureun. Naonna? Pahajat teh. Oh. Ngelamun aja kadu bojo banyak kadi sekalian bojo nanya. Ambe apal kawat cengek. Ambe ente cacak nangkaen. Maksudnya gitu. Ayah gitu. Ayah. Urang. Manek lagu naon? Lagu nggak lagu nggak drama cete. Oh drama. Drama anu judulna suami yang kejam. Cate. Suami yang kejam. Judulnya teh. Uing helanya. Ibu hajatna ayah gitu. Ayah. Ibu ku ayah. Ayah. Asa kelat pisannya. Tenang sih mapi duit teuing. Mapi bisa-bisa keur kieu mah. Aing bahan meunang kitu. Hah? Aing bahan meunang. Moal meunang maneh mah. Jelema mah kumaha beungeut. Edah. Aduh. Cicing-cicing maneh. Aing ibu dengar repotkeun. Cicing maneh mah sok. Duh, lampi. Oh. Han, dua andae sia kitu. Atuh ieu mah beda ieu mah. Kunaha kitu? Asli heueuh. Asli. Aing mah bikin ka maneh mah aing mah. Bisi ka si Karjo mah loba duit gaib. Kajen teuing. Innallaha ma'as sabirin. Innallaha ma'as sabirin. Hadi Endrin naon? Mitu Hadi Endrin sia mah. Acek maneh. Innallaha ma'as sabirin jelema sabar mah ka kasih Tuhan sahanya ho maneh dibere 150. Tuhan mah ka maneh moal nyaah heuda beungeut ka maneh ka kitu. Sahanya mere 200 ibu ku ka aing atuh. Nya. Dulur aing. Nih bos audio nu mana tebeju hidung pada koret pada weh cemah duh panganten aya panganten aya mah nya euweuh teh heuh bisi kuluyang koloyong di Jatiwangi teh di mana Jatiwangi lain di Jatisurana kitu lain jadi tujuh mungkin bisik dulur uing gitu ayeuna tuh nya euweuh panganten ieu mah heureuy ya aya duit anu kieu nya aing mah ya duit. Ieu teh lamun jelema mah sareng getihan. Tong nu kieu lah. Anu kieu teh aing mah loba hitungan eueuh kandungan. Endi ka dieu teh? Cicing mah rek mah. Aing butuh mah. Kuring mah aya ka hayang kuring mah. Hayang naon? Rek umroh. Udah umroh. Aing duit sakitu mah kitu sia teh. Neneang kudu murah umroh naik mah ka Hong Kong. Umroh ka Hong Kong sia teh. Tah ibu haji jeung kuring bareng miang. Harita. Naha mun geu haji? Ka tanah suci. Taha. Maneh? Ya ibu haji mah ka tanah suci. Hayu maneh? Aye ka tanah Selongsor. Dah. Tah. Awak tah. Kunaha eta? Sabulan kuring di Arab meni hideung. Akibat panas. Akibat itu. Panas. Mm-mm. Di Arab ku kuring diukur panasna 185 derajat Celcius. Mm-mm. Panas. Panasna teh. Panasna teh batu panas, cik panas. Heeh. Eta kuring bae hayang udud. Untuk pakai kudu pakai gasolin. Untuk. Untuk kudu. Nyemol payu merenya. Dah panas batu nak. Rokoknya gusrukin karena batu. Gusruk, gusruk, gusruk. Langsung terak. Langsung naona? Terak rokoknya. Ih, puguri kesiam. Gelok, cete. Oh, ampun. Dah kuring teh di Arab dah manis apa cengek. Kumaha. Minuman bacai akiu. Akiu, akiu. Naon? Aqua. Oh, diganti. Aqua. Untung kuring mau panci. Mm-mm. Aku ada bahagia karena panci. Mm-mm. Da batu teh panas. Uh-uh. Panci teh congcokin luhurin batu. Celok bae. Ngan kelang lur bek itu merenya. Uh-uh, da panas batu na. Langsung asak. Asak naona? Kaina. Puku ditajong ku ontai mane. Aduh, geus aya nemu urang drama. Eh, cengek. Eta kuring tehnya. Di Arab teh debakat ku panas. Mm-mm. Kuring teh ngiuhan. Nyiuhan. Heuh nyiuhan. Dina naon? Kan diingat eta ka karma. Korma. Anu amis teh. Korma. Aduh, kuring hanaang ceuk kuring teh. Nyiuhan kuring teh. Rek ka luhur, rek ka handap, aya nu ngaguruntul hideung. Ceuk pikir teh aduh, korma ceuk. Dibersihan ku kuring. Terus? Aya di dahar teh paitna keusal. Ha kitu naon? Asup teh aing mah korna. Engke naon? Tai ceuli bedewi. Aduh. Aya tai ceuli bedewi sagede korma sia. Sagede peureup da. Nginjep korsina heula lah. Mana eta ieu? Rek drama. Oh, drama. Ih, aing mah eubah korsina. Eta? Eta kursi eta. Eta. Okay. Mih, punten mih. Aya. Uing heula jadi lalakina. Uing lalakina heula maneh.
maneh. Di mana? Lu cek sutradara di ditu. Mana di ditu, Kek? Penonton ke tukangan? Ayo mana, ini bener, nah iya tuh. Oke, siapa gede amok mana? Hewa, ayo. Tidak judul lah, Kek. Suami yang kejam. Dari tanah kumaha? Dari tanah uing lalakina ke kutuk gendeng di imah. Kutuk gendeng teh kutuk beluk? Yeh. Ayo mana sih dah? Kutuk gendeng teh cek urang Sumedang. Lamun cek urang mah kugulunuk, kugulutus. Oh gitu, sok. Jadi itu mana ini cek teh? Aguling naon. Cicing mana awewe na indak na teh. Tangkena kentenan lamun itu bener mana jadi awewe. Mana jadi salaki aing. Bahasa de goreng bisa siama uang aing bae. Lah si oge. Jadi ku cawe mana? Nyaho nyaho aing oge. Nyaho nyaho monem. Tadi kumaha ieu? Dicing heula maneh mah. Teu nyaho-nyaho. Uing keur kukulutu. Sok gage. Ieu ka mana si Dasmi? Saranna? Dasmi. Sa goreng pisan maneh mah. Aing kitu hayang sama nih. Punya Elis buah naon boh Ika. Oh, Elis. Boh Ika aran nu alus. Ika. Tesa nu alus mah nya. Saha? Tesa. Lah. Kumaha sih? Dipikir beki kapikir dirasa beki karasa. Ai pangancan istri ayah gitu. Ayah oh, ke cicing. Ibu ku mah lompat eueuh. Ya, eueuh. Ayah. Ek nukeuran heula. Terus. Kakara-karara ke sim kuring kareret. Pak Haji bapak kuwu kaum hilir. Oh, ayah itu. Dulur kuring eta teh. Pagi jeung kuring di parapat. Apan tadi teh geus nongol ka di parapatan Cigasong pagi jeung kuring. Heeh, kumaha teh? Mangmu ka dieu sakeudeung. Ah, teh aing teh bare duit meureun. Aya naon, Pak? Ieu sedepang dorongkeun mobil aing mogok. Aing mani hanjak ka nyampeurkeun. Tuluy mereknya. Boro-boro. Jeung ganeng cicing teh. Terus? Dipikir beki kapikir dirasa beki karasa aing rumah tangga jeung si Dasmi. Aing ngitung si Dasminya. Untung lah goreng tuh yang alana. Saya baru Tesa. Rumah tangga yang si Tesa aing 15 tahun tapi uang pernah nakan kate. Datang salaki di kantor. Aing di kantornya. Kantor naon? Kantor Bengges. Lah tempatnya aing di bui. Itu benang sete. Datang di kantor, datang di sawah. Cukan ayah cek kopi gudai. Atau cai kopi hidung. Cai herang apa? Naon gawena pemajikan aing. Mana kamu kesah? Yuk kerja gelandang siapa oh. Tu? Mana mata nyawanya tak? Berdiri kedua mana datang? Tahana. Mana kali ye? Biasa. Ibu gua macam gelas. Iepan aing nu ngatur sutradara jeung pelaku mana teh? Sok sok kaki. Okay. Kedua mana datang kali ye? Sok. Yeah. Ah mana? Assalamualaikum heula sete. Baju nangis kieu bae. Ya kajun. Assalamualaikum papi gitu. Asa di papi. Ka aing. Ayo meni hanjakal aing. Meni ulah cemah. Aing dialuskeun saeutik oge. Sok atuh. Sok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asup. Teh, ha? Asup. Sana. Mane? Aing teh keur ngambek pan. Kan kuring assalamualaikum tadi teh. Ya heuh, ka aing teh pan waalaikumsalam, buru asup. Oh. Sok balik-balik pan. Balik. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asup. Teh atuh he. Naon? Pan aing teh keur ngabek tempo mata ge melotot. Tapi asup. Mangga. Pasti mana maneh? Bimbel. Naon ai bimbel? Pan mah beuteu nyaho bimbel-bimbel acan maneh. Naon eta teh bimbel? Bimbingan belajar. Oh, singkatan kitu. Kada mah teh sikon hirupna maneh mah. Tuh, nya sikon bahasana teh nu kararitu bae. Teu nyaho aing mah sikon. Ai sikon teh kata anu panjang dipondokeun disingkat. Oh, model ABRI. ABRI Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Oh, panyaho. KUD. Operasi Unit Desa. Teu aing mah hayang nyaho teh sikon. Mah model TNI. Tentara Nasional Indonesia. Nyaho aing oge. Puskesmas. Pusat Kesehatan Masyarakat. Tah hayang nyaho teh sikon aing. Tah mun maneh hayang nyaho sikon eta bahasa anu panjang dipondokeun. Singkat. Nyaho model tadi. Model TNI. Tentara Nasional Indonesia. Nah, be ABRI. Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. Nah, korsi. Cokorat di sisi. Oh, aing mah hayang nyaho sikon. Eh, maneh mah. Lamun maneh hayang nyaho sikon cengek. Dengekeun maneh mah. Eta teh kata singkat anu panjang dipondokeun. Oh. Model bedog. Bedog dibebet supaya ngajedog. Eta teh. Cilok. Aci dicolok. Aci dicolok. Tah hayang nyaho teh sikon. Maneh kuduna ah. Hayang nyaho teh sikon. Jadi kieu ngek. Bulak balik bae. Ani hayang nyaho sikon. Nyaho eh. Ai sikon teh kata singkat anu panjang dipondokeun. Ditata deui ge model koperasi unit desa. KUD. KUD. Nyaho.
Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, ABRI. Tak aing mah hayang nyaho teh sikon. Hayang nyaho naon? Sikon. Jadi kieu ngek. Jadi. Aing mane? Bec. Sebelah aing mah moal. Moal aing mah sikon, sikon we bari jeung teu nyaho sia teh. Nyang geus satu. Aing sikon teh situasi jeung kondisi. Kan maneh nyaho eta. Aing mah pinter aing mah ngetes maneh bae. Tamani tibla sarua jeung nu kuring. Nyaho tadi teh. Nyaho. Sok aing asup, Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, asup. Tapi tes di mana mana? Bimbel. Bimbel 70 sih teh. Nelehat deh nyebut bimbel aing war deui. Nyebut arisan sih teh ngobrol jeung tukang beca naon maksudna sih teh? Oh, abi tahu. Nyaho kawajiban ka salaki mana? Maksudna kumaha? Nyaho lalaki ieu wayah kieu teh datang ti sawah, cik sadia ci kopi sih teh. Lah asa kurang pantes ngek. Naonna? Kumaha lamun kuring salaki maneh mana jadi awewena? Tah, sok ganti. Aing mah. Wayahna aya mana? Sarung mana udar ngek. Udar. Sok. Wayahna baju mana udar deui. Oh, heeh. Sok atuh. Oh, bener ngek. Sok. Aing salaki mana ya? Kage mana bari lapisan. Sok sih bener. Pagoh ikat teman emang mana jilbabnya kurang pagoh cekal yuk tuh pemajikan kuring maki jilbab mah kamarik pangaosan peresmian musola bapak sih yang maki jilbab tapi merosot baik kumaha wah jadi paku besok Aisyah Warsiti kamera koloyong nanya mak ah Arasaha, Tessa, Repa, mana? Jangan semuanya si putri lah kuring pangeran. Iya jelma pamajikan kuring, di wayah di isuk, di wayah subuh, wayah kisah datang keneh baik. Percuma kuring pamajikan, naon sabab lah ayo na pamajikan kuring itu datang. Ngomong, ngomong yang sama. Ayo sama ngomong lah. Berkukulutus mula kanak. Ayo na pamajikan kuring datang, asup. Assalamualaikum. Innalillahi wa inna ilaihi. Waalaikumsalam, Syekh Teh. Asok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asok. Togoan mana itu togoan? Geus. Tadi mana? Yang koloyong teu pupuh. Arisan. Cang laki uruskeun. Arisan. Arisan arisan. Arisan kulawargi. Bahulah kan menang-menang arisan mana? Nggih. Arisan. Nyaho teu mana? Apan ka 24? Aing nyaho. Naon? Mae coba bogohan deui. Jeung saha? Eleh. Maneh. Eta mah si Asep keweng mah teh mah babaturan. Babaturan. Maneh baru boga salaki. Maneh bogohan deui jeung si Asep keweng. Jeung tukang suling. Tukang suling teh masih stres. Eta teh. Heeh. Jelma eueuh ka nyaho. Ngecek ka salaki. Teh, mana kumaha? Maneh. Rumah tangga urusin goblok. Oh, ka nyaho maneh mah. Udar maneh kitu. Kudu maneh udar. Udar. Kembu, ulahnya an lah aing. Sarung udar sarung. Bobodoan bae. Udar sarung maneh. Atuh siamanya an aing lepak derek-derek. Ya. Mana mah kanyaho hirup teh. Kembu ngauruskeun. Bobodoan bae mana mah aing. Udar maneh sarung. Ci siwo bae aing. Wayahna maneh indit ti imah yeuh. Udar baju maneh. Era aing mah awakna leutik duh. Udar. Kembu heh. Sayang ka dia sayang. Teh. Mana mah sok kareng pisan maneh mah. Aing mangadban deuleum mawa duit aing sayang. Teuing sabaraha sayang? Teu nyaho. Hah? Aing mah erana mah. Erana. Maneh urang lemburna. Aing mah ngolona. Maneh alus jadi pengemisnya. Siang ngecek. Maneh pantes dalam pemerah kadipaten mah. Aing teh dokteran geus kieu-kieu. Dah dokter cin di maneh? Aing ngabulang teh. Ngabulang? Nyamuhun. Di endi maneh? SMK Sukahaji. Waduh, karawitan. Dah. Ya heeh. Aku maneh mah. Nyapan aing bagian sulap. Heeh. Cek. Pake ngek. Kumaha aing teh? Seueur atensi ah. Aya. Oh. Eta teh bacakeun atensina ku maneh. Ampunten ya atuh nya. Kumargi eta atensi seueur. Ke insyaallah ke abdi kaluar deui nya teh 7:30. Jadi hah, aing pede ya acara eueuh. Oh iya. Sok. Itu. Mangga.
Itu ya. MC kah dia? Sok kah dia? Batman. Bener namanya ibu kubu tenangan MC Tanu Idang nu benernya. Nah, Suban marada edan. Sok dia, bacakan si. MC. Bung MC. Mangga. Si. Sok atur. Apunten rupina sakitu ke pihatut isin kuring etang-etang pakaulannya ka Asep ya. Panganten. Hapunten anu kasuhun. Kirang sareng langkung ngetawa ku anu kasuhun di akhiran dua topik wadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga sakakeun. Ampura pisan ibunya tadi. Aduh. Hatur nuhun pisan ka dua OBG. Hatur nuhun pisan sekali. Thank you.